Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing murangkali sadayana sampurasun. Dina danget ieu urang tos lebet kana tema 5 nyaeta jasa pahlawan. Hidup bakal bisa maham teks narasi ngeunaan kapahlawanan, wanoh ka sababaraha pahlawan di Tatar Sunda, bisa nyusun kalimah pananya jeung bisa nitenan kecap rajekan Dwi Reka. Selamat pagi anak-anak. Hari ini kita akan belajar tentang tema 5 jasa pahlawan. Tujuan pembelajaran kali ini anak-anak itu mampu memahami isi dari teks narasi tentang kepahlawanan. Anak-anak juga akan mengenal beberapa pahlawan di Tatar Sunda, kemudian dapat menyusun kalimat pertanyaan dan mengetahui kecap rajekan Dwi Reka. Supados teu nyangkolong teuing kana waktos, urang lanjut wae ngabahas teks narasi ngeunaan kapahlawanan. Insinyur Haji Juanda. Baheula di Tasikmalaya aya hiji kulawarga guru. Paguru teh jenenganana Raden Kertawijaya. Ari istrina Nyi Momot. Ping 14 Januari 1811 Nyi Momot babar. Ingkang putra dipaparin jenengan Juanda. Dulu di Tasikmalaya ada satu keluarga guru. Nama Pak Guru yaitu Raden Kertawijaya memiliki seorang istri namanya Nyi Momot. Pada tanggal 14 Januari 1911 Nyi Momot melahirkan dan memiliki anak laki-laki yang diberi nama Juanda. Juanda terus sekolah nepi ka bisa kuliah. Langka keneh pisan harita mah aya pribumi nu kuliah. Rerencangan kuliah nage lolobana urang Walanda. Hari pribumina ukur opatan, kuliahna tamat tahun 1833 kalawan gelar insinyur. Harita yuswana nembe 22 tahun. Juanda terus bersekolah sampai masa kuliah. Dulu itu jarang sekali pribumi yang sampai kuliah. Kebanyakan teman-teman kuliahnya itu banyak orang Belanda. Untuk kaum pribumi paling hanya ada 4 orang. Juanda tamat kuliah tahun 1933 dengan gelar insinyur dan pada waktu itu usianya masih 22 tahun. Tahun 1834 Insinyur Juanda ngawitan ancrup kana Pagerakan Nasional. Anjeunna ngagabung ka Paguyuban Pasundan, organisasi urang Sunda anu ngadeg di Jakarta 20 Juli tahun 1813. Tahun 1934 Insinyur Juanda memulai mengikuti pergerakan nasional. Beliau bergabung ke Paguyuban Pasundan, salah satu organisasi orang Sunda yang berdiri di Jakarta tahun 20 Juli 1913. Sabada revolusi kemerdekaan, harita kota Bandung dibagi 2, Bandung Kaler jeung Bandung Kidul. Bandung Kaler teh pamatuhan urang Walanda jeung tentara sekutu Inggris. Ari Bandung Kidul padumukan bangsa pribumi Indonesia. Tah Juanda sakulawargi ngalih ti Kaler ka Kidul di Situ Saeur. Padahal harita istrina nuju ka kandungan. Ti Bandung teras ngungsi ka Tasikmalaya. Nembe 3 dinten ngungsi di Tasikmalaya 2 Januari 1846 Brol Bu Juanda ngababarkeun putrana nu bungsu. Setelah revolusi kemerdekaan, dulu kota Bandung dibagi menjadi 2, yaitu Bandung Utara dan Bandung Selatan. Bandung Utara ditempati oleh orang Belanda dengan tentara sekutu Inggris, sedangkan Bandung Selatan ditempati bangsa pribumi Indonesia. Nah, Juanda sekeluarga pindah dari utara ke selatan di Situ Saeur. Padahal waktu itu istrinya sedang mengandung. Dari Bandung terus mengungsi ke Tasikmalaya. Baru 3 hari mengungsi di Tasikmalaya 2 Januari 1946 Ibu Juanda melahirkan putranya yang bungsu. Kawit nama Insinyur Juanda bade teras ka Yogyakarta, tapi teu cios
sabada nampi iberien anjeunna diangkat janten kapala jawatan kereta api nu kantor pusirna di Bandung. Awalnya Insinyur Juanda akan berangkat ke Yogyakarta, tetapi tidak jadi setelah menerima pesan bahwa beliau akan diangkat menjadi kepala jawatan kereta api yang kantor pusatnya ada di Bandung. Insinyur Juanda mah sanes pamimpin anu harus sorak tarik pidato. Anjeunna mah rancage ngemut seueur cabak suhu didamel. Jalmina jujur eta sababna ti mimiti ngadeg RI tepi ka pupusna tahun 1863 anjeunna taya reureuhna kapeto ngilu ngokolakeun nagara nyangking kalungguhan menteri atawa kalungguhan penting sejenna. Insinyur Juanda bukan pemimpin yang jago dalam berpidato. Jauh orangnya rajin untuk berpikir, banyak bergerak, sungguh-sungguh dalam bekerja, dan orangnya sangat jujur. Itu sebabnya dari mulai berdirinya Republik Indonesia sampai waktu meninggalnya tahun 1963, beliau tidak pernah diam untuk mengelola negara dan menjadi menteri serta kedudukan penting lainnya. Insinyur Juanda teh seueur jasana nu pangsohor nama Insinyur Juanda mokalan robahna aturan ngeunaan tapel wates nagara di laut kiwari katelah wawasan Nusantara tea. Kabinet Juanda palai ngarobi undang-undang anu ngatur laut Indonesia. Laut di wewengkon Indonesia legana 3 mil diukur tina garis cai laut panghandapna dina palung. Mr. Muhtar Kusuma Atmaja, dosen ngola di Fakultas Hukum Universitas Pajajaran, dipapancenan ku Insinyur Juanda nyusun aturan anyar anu nguntungkeun Republik Indonesia minangka negara kapuloan. Nya hasilna ngawujud jadi deklarasi Juanda anu diumumkeun 13 Desember 1857 serta diaku ku hukum internasional. Insinyur Juanda banyak sekali jasanya. Yang paling tersohor, Insinyur Juanda pertama kali mengumumkan rubahnya aturan mengenai batas-batas negara di laut. Saat ini dikenal dengan wawasan Nusantara. Kabinet Juanda ingin merubah undang-undang yang mengatur kelautan Indonesia. Laut di negara Indonesia luasnya 3 mil diukur dari garis air laut dan yang paling bawahnya diukur dari palung laut. Tuan Muhtar Kusuma Atmaja, dosen paling muda di Fakultas Hukum Universitas Pajajaran, diberi tugas oleh Insinyur Juanda untuk menyusun aturan baru yang akan menguntungkan Republik Indonesia sebagai negara kepulauan. Nah, akhirnya terwujud menjadi deklarasi Juanda yang diumumkan pada tanggal 13 Desember 1957 serta diakui oleh hukum internasional. Ku seueur teuing pancena bari sakapeung mah pabentar paham sareng papada menteri katut pamimpin Indonesia sejena kalebet Presiden Soekarno anjeunna katarajang panyawat jantung. Antukna dinten Kemis tabuh hiji tengah wengi 7 November 1863 Insinyur Juanda pupus di bumina. Pikeun ngahormat jasa-jasana tanggal 23 November 1863 Insinyur Haji Juanda Kertawijaya diangkat ku pamarentah Republik Indonesia janten pahlawan kamardekaan nasional. Karena banyak sekali tugasnya dan sekali-kali suka berselisih paham bersama menteri lainnya serta pemimpin Indonesia lainnya, termasuk salah satunya Presiden Soekarno. Beliau terkena penyakit jantung dan akhirnya pada hari Kamis pukul 1 dini hari 7 November 1963 Insinyur Juanda meninggal di rumahnya. Untuk menghormati jasa-jasanya, tanggal 23 November 1963 Insinyur Haji Juanda diangkat menjadi pahlawan kemerdekaan nasional. Tah tugas hidup ayeuna ngeusian latihan kahiji pancen kahiji ku ngajawab pananya di handap. Nah, untuk tugas anak-anak kerjakan latihan ke-1
jawab pertanyaan di bawah ini. Nomor hiji, urang mana Insinyur Juanda teh? Iraha dibabarkeunana, yang artinya Insinyur Juanda orang mana serta kapan dilahirkan. Nomor 2, organisasi naon anu ngadeg di Jakarta 20 Juli 1813 teh? Organisasi apa yang berdiri di Jakarta pada tanggal 20 Juli 1913? Nomor 3, sabada revolusi saha nu matuh di Bandung Kaler jeung Bandung Kidul teh? Setelah revolusi, siapa yang menetap di Bandung Utara dan Bandung Selatan? Nomor 4, naha Insinyur Juanda teu tuluy cicing di Yogyakarta? Yang artinya kenapa Insinyur Juanda tidak jadi menetap di Yogyakarta? Yang terakhir nomor 5, naon jasa Insinyur Juanda anu pangsohorna? Apa jasa Insinyur Juanda yang paling terkenal? Selanjutnya Ananda kerjakan di Edmodo, tulis seperti biasa jawabannya dan foto. Selamat mengerjakan, wilujeng ngerjakeun.